Tokyo itu meninggal, tiba-tiba digusur, ada pembuatan jalan. Allahu Akbar. Eta ulah-ulah eta jelemana kaina doang deh, eta bodas keneh geus ciri geus sajabana mah tuh tulang lah geus amburadul. Naon sababna? Ciri bahwa jelema anu selamat di alam kubur ge saeutik. Urang kudu tobat. Naon sababna? Aturan pelebah dieu. Sada jelema ti beunta mata nepi ka pareum deui, nepi ka peureum deui ieu mata, geus sabaraha tadi ti isuk urang beunta, geus sabaraha kali ieu lisan urang ieu ngelakukeun dosa. Geus sabaraha kali ieu mata urang geus ngelakukeun dosa. Geus sabaraha kali ieu kuping urang geus ngadangukeun perkara anu dosa. Encan tangan, encan cuku jeung lain sajabana. Makana pelebah dieu urang kudu inget, kudu istighfar, kudu tobat. Tak iya salah satu perkara sarenton perkara syariat. Ya, mengucapkan rasa syukur hayu. Ya, urang syukur ka Gusti Allah. Saya pesan kalau berkopo ai di dieu alhamdulillah ngadanguna bager-bager wae, kompak-kompak selalu. Moal ge aya cauting ger antung kieu lamun masyarakat teh kompak. Tahap pertama jaga ukhuwah insaniyah. Adalah saudara sesama manusia. Allah menciptakan manusia itu kan berbeda. Ya, berbeda, tapi cuma dua jenis, laki-laki dan perempuan. Adam dan Hawa. Makanya kata Allah, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Hai manusia, dikajikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Ai urang mah, ai Nabi Adam mah langsung diciptakeun ku Allah. Ai urang mah perkara syariat diciptakeun. Yang perkara syariat pertemuan antara laki-laki dan perempuan. Ada sperma, ada sel telur, maka di situ terjadi pembuahan, maka jadilah urang. Ada proses di dinya. Ya, jadi berbeda. Kita diciptakan dari laki-laki dan perempuan, tapi ada Nabi Isa dari Siti Maryam. Ya, biji-biji tanpa berhubungan. Eta kekuasaan Allah. Ulah diganggu digugat, tapi proses manusia diciptakan adalah dari laki-laki dan perempuan. Artinya apa? Manusia itu diciptakan berbeda. Ada yang kulitnya hidung, ada yang matanya sipit, ada yang kulitnya putih, ada yang matanya biru, ada yang rambutnya galing, ada yang jangkung, ada yang pendek, ada yang gendut, wah segala macam. Artinya apa? Jelema kudu saling sampurnakeun. Teu bisa jelema nu hiji jeung nu hiji naon sababna? Sabab manusia adalah makhluk sosial. Manusia moal bisa hidup sorangan tanpa bersosial dengan manusia lain. Makanya jaga ukhuwah insaniyah, hubungan manusia dengan manusia itu harus dijaga. Saudara sesama manusia, kita saudara. Mau dia agamanya apa, mau dia Hindu, mau dia Kristen, mau dia Protestan, itu tugas kita. Bagi kita adalah mengemban apa? Tugas dakwah. Setelah kita masuk Islam, maka tugas kita adalah mengemban tugas mengajak, merangkul bukan memukul. Apalagi Islam dengan Islam, kita kudu saling sempurnakan. Ini beda agama saja kita berdakwah. Tunjukkan bahwa Islam itu agama rahmatan lil alamin, bukan memukul. Kafir sudah diatur kuliahul kafirun, benar. Tapi kita sebagai manusia ada amal nungarana amal dakwah, ngajak dari perkara yang haram ke perkara anu benar. Manehna perkara na geus puguh, ulah-ulah pegawaianana da jelema ge geus dengsar dina aturan Islam. Urang ajak bagaimana caranya? Beda-beda. Didekati dan lain sebagainya. Itu yang namanya ukhuwah insaniyah. Jangan membedakan, oh itu mah kulitnya hitam, orang mana putih. Amerika berapa tahun terpecah belah karena perbedaan warna kulit yang sudah mengemban hak asasi manusia. Sampai kemarin saja sama. Sampai presiden kemarin
Masih ada perbedaan, sebenarnya terjadi gejolak, sempat terjadi gejolak antara kulit hitam dan kulit putih, masih ada. Itulah kalau kita bisa membeda-bedakan. Tapi kalau kita pegang agama, aturan Allah kita pegang, niat kita mendekati adalah mendekati untuk sarana dakwah, mengajak perkara yang hak, ya, perkara yang hak kita ajak, maka perkara itu menjadikan nilai ibadah karena dibungkusnya dengan lillah. Ulah nyalakan kajian lama kulit tasibit, memang manusia menciptakan. Iya mah kuring hayang boga anak, kulit apa matana sing sipit, wah kudu posisi kieu aja. Syariat meureun. Sugan bener yakin matana ka Gusti, orang bener meusik anakna kitu nya. Jadi perkara nu kadua ukuah jaga hubungannya. Naon sababna perbedaan itu lain Allah, lain kita yang menciptakan. Adanya perbedaan manusia itu bukan kita yang menciptakan, Allah sanggup. Andai kata makhluk di alam dunia iya kok Allah dibenarkan kabeh, diislamkan kabeh, sanggup. Lain tersanggup. Tugas orang selaku manusia adalah mengajar dengan cara-cara yang humanis, dengan cara-cara yang benar. Pak dia mana nak itu, diajak nak karena kau nyambut pedang sebagai laporkan ke polisi. Lalu dia ada pelanggaran hukum, laporkan, tugas polisi eta. Yang ketiga adalah ukhuwah watani, saudara sebangsa. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, bangsa kita ini bangsa Indonesia. Indo artinya campuran, sia artinya hidup. Makanya tadi terusan dari ya ayuhannas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Di sini ada kata waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu. Dijadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa agar kamu saling kenal mengenal. Ada sebagian orang mengatakan Indonesia itu tidak bersyariat, salah. Kata siapa? Ideologi Pancasilanya itu haram. Kata siapa? Yang menciptakan bangsa Indonesia ini, yang menciptakan perbedaan di Indonesia ini bukan siapa-siapa tapi Allah. Ini kata Quran, bukan kata manusia. Dijadikan kita bersuku-suku, berbangsa-bangsa agar kita saling kenal mengenal. Ada suku Sunda, ada suku Batak, ada suku Dayak, ada suku yang di Sumatera sana tuh suku Sumatera lah, suku Batakaro. Siapa yang menciptakan? Allah, bukan manusia. Maka digabung di Negara Kesatuan Republik Indonesia yang disebut dengan Indonesia, maka kita memiliki ideologi negara yang namanya Pancasila. Diambil dari kata apa panca? Diambil dari kata apa sila? Panca 5, sila dasar. Berarti artinya Pancasila ada 5 dasar yang harus kita pegang selaku bangsa Indonesia. Kalau kita menjadikan negara ini kita selaku warga Indonesia, maka harus tahu di situ. Yang pertama ketuhanan. Ketuhanan yang Maha Esa. Kalau bicara Tuhan, bicara agama. Yang Maha Esa, yang Maha Tunggal. Kalimat lapad la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Tuhan batur mada loba, dengan Islam mah. Tapi Tuhan Islam adalah satu, la ilaha illallah. Maka dijadikan ketuhanan yang Maha Esa, Tuhan yang tunggal, Tuhan yang satu. Di mana Indonesia tidak bersyariatnya, dikembalikan lagi, ya, dikembalikan lagi yang disebut dengan kemanusiaan. Kalau dia bertuhannya benar, hablum minallahnya benar, maka kemanusiaan yang adil dan beradab, artinya memanusiakan manusia. Karena manusia sama, ya, manusia itu sama, ada butuh makan, butuh pakaian, butuh tempat ini yang pokok.
Kalau niatnya agamanya benar, maka jelema kudu suling bantu. Makanya adalah perkara sodako, ada perkara disebutna infak, ada perkara zakat dan lain sebagainya. Apa artinya? Untuk membantu. Nu boga nu dibikin kata boga, nu nyaho mere nu teu nyaho. Mangkana cek ada Sunda naon? Asa asi asuh, silih asahan, silih asuh, silih mere. Eta eusina. Naon cenah asa asi asuh? Sarua jeung bismillahirrahmanirrahim, rahman rahim. Eusina asa asi asuh, rahman rahim. Lamun digaji ka ditu. Nasib manusia kemanusiaan yang adil dan beradab. Kudu adil bahwa manusia itu sama haknya. Di hadapan Allah sama. Ada perkara begitu, bagaimana caranya? Ya kita saling bantu. Niatnya lillah tadi. Sila yang pertama. Ya jelema teu boga, makanya program pemerintah ada yang namanya RTLH, rumah tidak layak huni. Artinya apa? Ngebantu perkara anu hak tadi. Di mana yang tidak bersyariatnya sebetulnya? Ini singkat baik ya, kudu panjang-panjang. Nu katiga persatuan. Kusabab ieu jelema loba horeng, ya. Jelema loba anu teu bogana. Jelema loba ieu anu teu benerna. Ieu urang kudu bersatu, kudu kumaha ieu. Urang kudu pecahkeun ieu. Ya, kudu kumaha ieu arek ngebangun imah ceedoh misalkan. Ya ceedoh teh geus rentak, tuh rentak kudu mah RTLH teu meunang. Naon sebab ada RTLH mah ada jatahna. Sadesa teh masyarakat loba. Lamun dibikeun kabeh mah kebagian RTLH misalkan ngan ukur menang 20 sadesa. Dipilah-pilah nu mana heula ieu. Dan kege kabagian. Maka orang kudu bersatu. Eta maksudnya persatuan. Dai jelema geus bersatu mah kudu aya pemimpin. Kudu aya pemimpin. Kalau pemimpinnya rakyatnya tadi langsung loncat ke nomor 4, tidak bertuhan, tidak niat memanusiakan manusia, tidak ada rasa persatuan, maka niscaya tidak akan menjadikan pemimpin yang adil. Rakyatnya pun tidak akan adil, keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Kenapa? Karena ngaclok langsung kanu opat. Kudunya diruntui heula dinu hiji. Da keadilan sosial mah disebutna hasil. Lamun pemimpinna bagus dihasilkan dengan cara bagaimana ini dan lain sebagainya, bersyariat hukum agama dipakai. Untuk dia sama-sama, maka niscaya bisa mencapai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Inilah yang disebut dengan ukhuwah wataniyah, saudara sebangsa. Krisis kita ini krisis perpecahan. Satu kelompok mengatakan kelompok saya yang paling benar. Satu kelompok mengatakan kelompok itu yang salah. Tidak ada bersyarat dan lain sebagainya. Ulah sok ngarebutkeun perkara cangkang. Ulah sok memperebutkan perkara anu disebutna syariat. Walaupun syariat menjadikan hukum. Ada hukum syariat anu benar-benar teu bisa dirubah, ada hukum anu bisa. Sok misalkan minum, ya, jelema nginum. Ada adab di urang, aing nginum mah kudu make gelas atau cangkir. Ya. Lamun di Jepang make naon nginumna? Nu leutik teh ya, lamun urang nginum disuruh make eta kira-kira seueuh moal. Moal. Lamun urang makan sangu, lamun cek di kuring mah itu kejo. Haju lamun di Papua ulah ka luar negeri, di Papua makan sagu. Lamun urang tita makan sagu sapopoe kira-kira mencret moal. Muncrut. Mencret. Teta perkara beda. Artinya untuk bertahan hidup itu orang berbeda.
tetapi dibungkus ku ma'rifatullah. Makanya ada yang disebut agama berbudaya. Agama berbudaya. Tesaruan. Ngan ulah ngajojorekeun. Ah sia makan sagu pantas kulitna hidung. Ah sia mah cenah makan sagu pantas cenah micena koneng. Da kabeh koneng bejonya. Kira-kira gitu. Artinya apa? Perkara syariat itu berbeda, tapi dibungkus naku ma'rifah. Makanya kalau belum tahu, belum jelas ya tanyakan. Maka untuk menjaga ukhuwah wataniyah, orang itu harus tabayun, teliti. Kalau ada begini, tanyakan. Kumaha sih wa? Informasi nak kieu benar itu. Kalau sudah tabayun, oh ini ngelanggar, bagaimana caranya? Kalau dia melanggar hukum negara, laporkan ke polisi. Kalau dia melanggar hukum agama, bagaimana tugas kita sebagai pendakwah? Ah ilmu orang can cukup, orang panggil aja kayak bisa jadi orang silaturahmi. Kayaknya enak, bukan menjauh, ngomongkan segala macam, tetek bengek. Orang yang tadinya simpati tidak akan simpati. Sieun bah. Contoh kayak ibu, nih harus tahu situasi. Bapak kalak balik di sawah, gus capek di sawah, di anturan hante, itu aku pemajikan. Ya, cai cai gini, cai sawah, baheula mah sawah sok cai cukup diinum, kuring oge. Ayeuna mah bisa muncul. Teuing aya di dieu mah moal bisa keneh nya. Tapi bah ditu mah dikira di handap mah. Lamun minum cai sawah bisa muncul kira-kira. Kitu geus loba limbah. Ya. Di antaran cai henteu ieu beuteung lapar pamajikan ka mana? Gitu. Datang salaki ka imah hajung ngambek bae. Horeng ente nanya heula. Gitu. Pamajikan horeng aya perkara anu teu bisa arek mere tan zaman HP, lain zaman HP. Arek mere nyaho ka bapak kana nak apa? Tiba-tiba pas salaki datang ngamuk. Ieu salaki ngerasa bener, biasana ge nganteuran sia teu nganteuran. Aing beuteung arek modar ari aing cenah kan gitu. Cek pamajikan atuh pan aing teu nganteuran arek ku sabab kieu eta si budak teh geuring anak. Arek ditinggalkeun kumaha nu ngajaganana. Kira-kira teh pamajikan jeung salaki bener dua-duana henteu? Hah? Bener henteu? Bener dua-duana. Tinggal komunikasi. Hiji nu hiji aju main ngadat bae. Anu hiji ngerasa bae teh dua-duana ngerasa bener. Memang bener dua-duana. Anu hiji teu nganteuran ku sabab ieu anak keuring. Ditinggalkeun kumaha arek ka sawah. Saanu maturanana. Haji cek salaki biasana ge ngantor jam sakieu teh geus tugas tanggung jawab pamajikan. Dua-duana perkara wajib ngejaga anak. Ngantoran salaki dulu ka salaki atuh wajib sareng wajib-wajibna. Tapi ladina mah kudu sering komunikasi. Eta perbedaan teh antara perkara ieu bener, abi jalan tengah kudu kumaha ieu. Ulah patokeng pa aing wae. Tak iya negara bisa pecah, iya lembur bisa pecah, lamun iya ngerasa seorang aing pang benerna. Seperkara iya aing pesantren di ditu, dadu bener mah kieu. Lamun cek orang Sunda, orang we tandinya, lamun ngadoa, ya Allah. Kira-kira perkara kitu bener teh salah. Salah cek hukum naon? Makhraj. Cek hukum ngebaca memang salah. Aya cerita baheula tah. Di Bangkalan Madura aya Ki Holil. Nya Ki Holil kan mimpin salatna salat maghrib. Ieu keur budak ieu pesantrina, keur mimpin salat maghrib. Mimpin salat maghrib maca Fatihah, namanya Ki Holil geus kolot, ieu gigina kan geus arompong. Bacaana kurang, da balelo namanya jamaah geus kolot. Gitu. Jadi alhamdulillah ge balelo gitu. Datanglah habaib, datang ulama di Saudi. Ngedenge Ki Holil yang disebut dengan kiai, bapak anak kiai di Indonesia, dia bacaan geus gitu ditegur eta ku habaib. Kiai